Ya Ulumuddin halaman 59. Baris kagenep di handap alhamdu. Baris kagenep di handap alhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi bid-daraini amin ila an qala alhamdu ari segala puji alhamdu lillahi eta tetap kagungan Allah lillahi eta tetap kagungan Allah ahlil hamdi anu hak dipuji ahlil hamdi anu hak dipuji wasanai jeung di alam wasanai jeung di alam al munfaridi anu nyalira al munfaridi anu nyalira birida il kibriyai ku solendang kasombongan Birida il kibriya iku solendang kasombongan Al-Mutawahidi Anu Esa Al-Mutawahidi Anu Esa Bisifatil Majdi Usapirang-pirang sifat keagungan Bisifatil Majdi Wal alai Jeng kaluhuran Wal alai jeng kaluhuran Al-Mu'ayyidi Anu nguatan Al-Mu'ayyidi anu nguatan Sofwatal awliyai Asa pirang-pirang seliran Sapirang-pirang kakasih Allah Sofwatal awliyai Sapirang-pirang kakasih Allah Biquwati sabri Kukuatna kasabaran Biquwati sabri Alas sarai Kana keayaan kersenang Alas sarai kana keayaan kersenang Wad-dharai Jeng keayaan kermadarat Wad-dharai jeng keayaan kermadarat Wasyukri Jeng dipaparin kekuatan syukur Wasyukri jeng dipaparin kekuatan syukur Alal balai Kana nyang harapan ujian Alal balai kana nyang harapan ujian Wan na'mai Jeng kanikmatan Wan na'mai jeng kanikmatan Wassalatu Sarang moga-moga ari wuwuh rahmat keagungan sarang moga-moga ari tambih-tambih wuwuh keagungan Wassalatu sarang moga-moga ari tambih-tambih rahmat keagungan Ala Muhammadin Eta moga tetap ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ala Muhammadin eta moga tetap ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidil anbiya'i Anu janten dununganana sadaya nabi Sayyidil anbiya'i anu janten dununganana sadaya nabi Wa ala ashabihi Sarangka para sahabatna Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabi sareng ka para sahabat na Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sadatil asfiyai sadatil asfiyai anu janten sapirang-pirang pimpinan anu janten sapirang-pirang pimpinan sapirang-pirang para pilihan Allah sapirang-pirang pilihan Allah sadatil asfiyai sadatil asfiyai sapirang-pirang anu janten pimpinan sapirang-pirang pilihan Allah wa ala alihi sareng kakulawargina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng kakulawargina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi sareng kakulawargina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qodatil bararati Anu nungtun kasapirang-pirang jalmi nusarae qadatil bararati sapirang-pirang anu nungtun kasapirang-pirang anu sarae qadatil bararati sapirang-pirang anu nuntun kasapirang-pirang anu sararae al-atqiyai tur sapirang-pirang anu tarakwa al-atqiyai tur sapirang-pirang anu tarakwa salatan kalawan salawat mahrusatan anu diraksa mahrusatan anu diraksa bidawami kalawan salalawasna anil fana'i dina karuksakan anil fana'i dina karuksakan wa masunatan jeung anu dijaga wa masunatan jeung anu dijaga bitta'akubi kusilih ganti bitta'akubi kusilih ganti anit tasarrumi dina beak anit tasarrumi wal inqidai jeung pegat wal in kita ijeng pegat amma ba'du anapun saparantosna basmalah hamdalah salawat sinareng salam amma ba'du anapun saparantosna hamdalah salawat sinareng salam fa innal imana karena sanyanya na iman fa innal imana nisfani eta dua bagian nisfani nisfun ari satengah bagian nisfun ari satengah bagian sabrun eta kasabaran sabrun eta kasabaran wa nisfun jeung ari satengah bagian deui wanisfun jeung ari satengah bagian deui syukrun eta syukur kama sakumaha keterangan waradat anu parantos sumping waradat bihi kana eta keterangan naon al-atharu dawuhan para sahabat jeung tabi'in naon al-atharu dawuhan para sahabat jeung tabi'in wasyahidat jeung parantos nyaksian wasyahidat parantos nyaksian lahu kana eta emma naon al akhbaru sapirang-pirang hadis naon al akhbaru wahuma jeung ari eta sabar jeung syukur wahuma jeung ari eta sabar jeung syukur aidon deui wasfani eta
Eta dua sifat wasfani eta dua sifat min ausafillahi ta'ala dina sapirang-pirang sifatna Allah ta'ala min ausafillahi ta'ala dina sapirang-pirang sifat Allah ta'ala wasmani jeung dua jenengan wasmani jeung dua jenengan min asmaihi dina sapirang-pirang jenengan Allah min asmaihi dina sapirang-pirang jenengan Gusti Allah al husna anu sae al husna id sama karena nganamian Gusti Allah id sama karena nganamian Gusti Allah nafsahu kana zatna ku anjeun nafsahu kana zatna ku anjeun saburan kana nami saburan wasyakuran jeung nami syakuran wallahu a'lam bissawab ilaihil marji wal ma'ab.